warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama abdi Muhammad Syagama Rasyada di kelas 8E. Abdi rek nyanyiikeun Kawih Cinta Nusa. Indonesia gemah roh jinawi, alam endah hejo lembok sugih mukti, subur tutuhan benghar kepelakan, daun hejo ngeplor karaharjan lemah cai, kakayon tumuhu subur pajangkung petetan ngawujud sirupa gulung-gulung, piraku rek rela, piraku rek tega, alam nu ngemplo hejo pinarengan larang-rangan teu kariksa, tutuhan nutup alas bandawasa, tatangkalan nutup gunung ambarema, peryoga dijaga, diraksa diriksa, kakayon manfaat sumber kahirupan bangsa, mamalah tanah ngeblak nuntun gilir ketir, bahaya gunung urup pada dataran banjir, rampak pada dokoh samak tak sosoroh, ngagarap tanah ngeblak dipelakan tatangkalan hejo ngemplo.